Kan? Bismillahirrahmanirrahim. Wad'ul yadaini jeung nyimpen dua tangan alal fakhidaihi luhureun dua pingping fil julusi dina waktu diuk li tasyahudil awali pikeun tahiyat awal wal akhiri jeung tasawuf akhir. Ya bisutu ngabeberkeun si jalma al yada kana tangan al yusra anu kencak. Ya bisutu ngabeberkeun si jalma al yada kana tangan al yusra anu kencak. Bihaisu tusamat ku sakira-kira meneran naon roksuha tungtungna eta ramu, tungtungna ramu jari arrukbata kana tuur wayak budu jeung ngeupulkeun si jalma aliyada kana tangan aliyumna anu katuhu ae asobiaha tegesna kana ramokna eta yumna ilal masbahati kecuali curug minal yumna tinu belah katuhu fala yakbudu maka ulah ngeupulkeun si jalma hak kana masbahah fa innahu karna sanyana masbahah atau asobi masbahah yashiru eta ngisarahan biha ku eta non masbahah ropian barina anu ngangkatkeun laha kana masbahah hala kaunihi dina tingkah bukti nasi jalma mutasyahidan eta anu tahiyat. Wadhalika jeung ari raqul masbahah wadhalika jeung ari raqul masbahah ngangkatkeun curug ingda qaulihi eta nalika ngucap si jalma illallah kana lapan illallah wala biharkiha wala yahruku jeung ulah ngusikeun si jalma hak kana masbahah fa in haroka maka lamun ngusikeun si jalma hak kana masbahah kuriha tah dimakruhkeun wala tabtulu jeung teu batal naon salatuhu salatna si jalma fil asoh cekaul asoh. Sunat selanjutnya yang merupakan min ba'dil sunanil hayati tina sebagian sunat hayati itu adalah nyimpen menempatkan dua telapak tangan di atas paha. Nah, cuman perbedaan teh lamun anu kencak mah dibeberkeun, kita renggangkan yang belah kiri, tapi yang belah kanan itu kita naon? Digenggam. Nah, cara penggenggamannya awas. Kebanyakan diurangkan lamun keur salat teh kiri kanan eueuh bedana kabeh direnggangkeun ketika can naon can asyhadu alla ilaha illallah bener teh. Biasanya ketika kita salat itu semua direnggangkan padahal tidak seperti itu prakteknya. Sultannya itu adalah yang kiri kita renggangkan walaupun belum asyhadu alla ilaha illallah walaupun sebelum apa Allah. Jadi mulai mimiti dari pertama kita duduk antara dua duduk apa? Perbedaan duduk iftiros yang selain tahiyat itu kan semua direnggangkan kieu kabeh. Tapi lamun tahiyat khusus untuk tahiyat itu yang kiri direnggangkan, yang kanan membentuk angka 36 gitu ya, 3 kan angka 3 ini angka angka 35 itu disyaratkan angka 35 dan ternyata katanya menurut kedokteran tuh kayak orang udah dokter
ketika kita duduk antara dua duduk tahiyat itu terdapat 35 urat saraf yang bekerja. Makanya Rasul itu mengisyaratkan ketika tahiyat itu tangan seperti angka 35. Ya, angka tilu kan aksara Arab, angka tilu, dan ini angka 5. Nah kan, dalam tahiyat awal, tahiyat akhir itu semua pertama tadi dua tangan itu nempel ke pingping. Aturan yang kedua, ujung jari yang sebelah kiri bertepatan dengan ujung tuur. Kia. Jadi lah kia, jangan seperti ini atau seperti ini. Ini kan tidak, kalau ini kan gambarannya kalau kita merenggang, maka ujung jari harus serata dengan ujung lutut. Jadi seperti ini gambarannya. Jadi jangan seperti ini, jangan pula seperti ini. Nah, itu yang kiri. Untuk yang kanan itu membentuk angka 35 seperti ini. Dengan posisi jari telunjuk jangan dulu diacungkan. Jadi kia. Jadi gini dulu. Nah ya, seperti ini dulu. Tapi tetap ancang-ancang untuk naon? Ancang-ancang untuk diangkatkan rokul masbaha ingda qaulihi la ilaha illallah. Jadi kia. Jadi untuk kia. Asyhadu an la ilaha illallah, begitu. Dari awal sudah seperti ini. Berjud Allahu Akbar. Awal ke akhir, maka posisi tangan sudah seperti ingin seperti mau menunjukkan telunjuk. Maka sudah seperti ini. Jadi tekil. Tetap dari awal telunjuk sudah mulai apa? Sudah mulai nunjuk, tapi baru ke bawah. Setelah illallah ba'da qaulihi la ilaha illallah baru naon? Illallah itu baru angkat ke naon? Raful masbahah. Nah, itu prakteknya seperti itu. Jadi tidak direnggangkan dari awal, untuk kabeh direnggangkeun gitu. Kecuali dina diuk selain tahiyat itu mah kabeh direnggangkeun rek kiri rek kanan. Gimana gitu? Kenapa? Sabab fa innahu yashiruha biha rafi'an laha hala kaunihi. Sabab memberikan isyarat bahwa kita akan mengangkat telunjuk ketika biqaulihi la ilaha illallah. La ilaha illallah tinggali. Fa innahu yashiru biha rafi'an laha ala kaunihi mutasahidan. Wa dzalika inda qaulihi illallah. Kenapa kita harus memposisikan tangan kita seperti angka 35 ketika tahiyat awal ataupun akhir? Memberikan isyarat yusharu biha rafi'an laha ala kaunihi. Memberikan isyarat bahwa kita akan mengangkat telunjuk kita ketika lafaz illallah. Ada isyarat sama mena tahu enggak sih? Sama mena berarti sebelum illallah tangan kita sudah memberi isyarat bahwa kita akan mengangkat jari kita ketika lafaz illallah. Itu fungsinya. Jadi sekali lagi bahwa duduk ketika tahiyat itu tangan kanan tidak semua direnggangkan, tapi dikepel, digenggam membentuk angka 35. Lalu nanti wala yahruku hafain harokaha kuriha la tabtul salatuhu, dan makruh hukumnya ngusik-ngusikeun jari. Tapi wala tabtul salatuhu. Seperti maaf saudara-saudara kita yang di luar pendapat kita, itu kan kalau di salat asyhadu alla dari awal itu tangannya sudah begini. Jadi Allahu Akbar terus seperti ini, usik-usikan, bergerak terus-menerus. Kenapa? Karena hadisnya seperti itu, cenah diusik-usikan. Dan musik-usikan tidak cukup, tidak hanya dapat dalam lafaz illallah cek pendapat Nusajen, tapi cek pendapat asoh, pendapat anu sahih, pendapat urang Ahmad Asy-Syafi'i itu digerakkan ketika ngucap illallah. Ada juga yang mengatakan ketika lafaz asyhadu, pinggir asyhadu, kalau pendapat kita dari illallah. Ada juga dari awal guys ngacung tapi diusik-usikeun. Dalam mazhab Syafi'i itu hukumnya makruh tapi henteu ngabatalkeun. Kenapa? Karena ada 9 anggota yang bergerak dalam sholat tidak, walaupun lebih dari 3 kali itu tidak batal, seperti irung, celi, ramo, terus mata, nyamun mata lebih dari 3 kali gerak batal rimpuh. Kieu salatnya nepi ka tahiyat. Maka tidak apa-apa itu. Wal iftirasu jeung diuk iftiras fi jami'il jilsati dina sakabeh diuk, semua duduk kecuali tahiyat akhir, itu namanya diuk iftiras. Al waqi'ati anu tumiba fi sholati dina salat, kajulusil istirahati, seperti duduk istirahat.
wal julusi jeung diuk baina sajadataini antara dua sujud, wa julusi tasyahudi jeung diuk tahiyat, wa julusi tasyahudil awali jeung diuk tahiyat awal, wal iftirasu jeung ari ngaran iftiras eta ayyajlisa yen ngadiukeun saha asyakhsu hiji jalma ajlasa yuj lisu ayyaj lisa kasupan kuan amil nawa sib kaluaran sulasi majid warna kahiji bab ka hiji ajlasa yuj lisu ayyaj lisa yen ngadiukeun si jalma saha asyakhsu hiji jalma ala ka'bil yusra kana keneung anu kenca ja'ilan barina ngajadikeun dhuhraha kana tonggongna eta yusra kana tonggongna eta yusra lil ardi kana taneuh wa yunsiba atapina ayaj lisa wa ayyan siba wa ayyun siba sarua sulasi majid warna kahiji bab ka hiji ansoba yun sibu ayyan siba wayun siba jeung ngantelkeun si jalma qadamahu kana keneungna si jalma al yumna anu katuhu wayadau jeung nyimpen si jalma bil ardi kana taneuh wayadau jeung wayadoa jeung nyimpen si jalma bil ardi kana taneuh atrofa asabi'aha kana atrofa asabi aha bi'iha atrofa asabi iha sebab jadi mudhof ilaih kina lapan atrof sedangkan mudhof ilaih isim tinggal r bahwa mayufadu kan wa ma mayufadu bil idofati panahu kalau ka gulamu zaidin jadi isim tinggal r jadi non atrofa aso biiha karena tungtung pirang-pirang ramu nasi yumna atuh lijihatil kiblati karena ke arah kiblat jadi praktek nama geus apal ieu ya gitu cara diuk iftiros. Nah diuk iftiros itu ada di 3 tempat. 1 duduk antara 2 sujud, 2 diuk tahiyat awal, yang ketiga duduk rohat. Apa lu istirahat? Lain ke sholat diuk molor, lain. Tahu nggak di istirahat? Duduk istirahat adalah berdiri, kan? Duduk sejenak dari sujud sebelum kita berdiri di rakaat yang tidak ada tahiyat awal. Contoh, arek nangtung kieu dari sujud. Kan biasanya orang Allah. Tahiyat ada namanya duduk istirahat. Tadi hukum sunnah. Allah Akbar. Nah itu sun. Kenapa? Karena Rasul pernah melaksanakan. Nah bagaimana? Ini statusnya duduk istirahat. Ini sama dengan kedudukan sunnahnya Nabi ketika ngantel kentuur hendak sujud. Mafhumnya gimana? Rasul sebelum umur 60 tahun itu tidak ada duduk istirahat. Dari sujud langsung berdiri. Karena Nabi sudah sepuh, umur 60 tahun, tapi Nabi kalau langsung nangtung hese, makanya ayah duduk istirahat. Dan itu pun sunnah. Karena apapun yang pernah dilakukan Nabi hukumnya sunnah, walaupun hanya 1 kali. Tapi untuk umatnya itu berkali-kali ila yaumil qiyamah. Berlakunya sunnah Nabi walaupun dilakukan 1 kali, itu bagi umatnya berlaku seumur hidup. Maka walaupun Nabi hanya beberapa waktu duduk istirahat, itu disunnahkan bagi umatnya setiap saat. Lalu akhirnya pendapat bahwa Nabi tidak ada duduk istirahat sebelum Nabi menginjak umur sepuh. Maka mana yang lebih bagus? Maka yang lebih baik adalah kalau kita kuat tidak ada duduk istirahat. Kalau saya kira-kira mata ayat dijongklok gening sok aya. Udang langsung dijongklok baku langsung teuing. Nah maka itu udzur kan? Maka itu diadakan duduk istirahat. Jadi nu mana we eta hukumna sunnah. Halus gitu rek duduk istirahat hade. Rek henteu ge hade.
Wa tawarruku jeung diuk tawarruk sunah deui diuk tawarruk fil jilsatil akhirati dina diuk tasahud akhir. Min jilsati sholati tina pirang-pirang diuk salat. Wahya jeung ari tawarruk julusut tasyahudil akhiri eta duduk tahiyat akhir. Naon sih ari ngaran tawarruk? What the meaning of tawarruk? What tawarruku jeung ari ngaran tawarruk? Mislul iftirosi eta seperti diuk iftiros. Illa annal musalliya kecuali saknya jalma nu salat yakhruju eta ngaluarkeun akhraja yukhriju eta ngaluarkeun si jalma atawa si musolli yasarohu kana kencana si jalma ala ai hayatiha netepan kana tingkahna eta yasar fil iftirosi dina iftiros. Jadi padung itu kenungkul kalau diuk iftiros seperti ini, kalau diuk tawarruk kaluarkeun belah kencak nasi musolli kana tan lek kayak gitu unggul bedana. Nah kan oleh karena itu sebenarnya posisi duduk tawarruk dan iftiros itu bukan seperti ini, tapi seperti ini. Tah ieu diuk iftiros kieu. Karena iftiros dan tawarruk itu tidak ada bedanya dalam posisi kaki. Yang membedakan adalah ayah rojo si jalma ngaluarkeun bujurna ti luhureun kencana kana tan gitukeun. Maka posisi kaki mau tawarruk mau iftiros itu sama dengan syarat jari-jarinya harus menghadap ke kiblat. Tah ieu maka ulah kieu. Kumaha mun teu ka kiblat? Ada naon da ieu mah sunnah. Ini kesempurnaan. Kesempurnaan diuk iftiros itu seperti ini. Mau iftiros, mau tawarruk yang jadi lolobana kan kieu jelema mah. Nah, kalau seperti ini tidak sempurna karena tidak bisa berpindah ke tawarruk. Ripu. Kalau seperti ini karena kita punya ancang-ancang untuk kiri yang kanan itu punya ancang-ancang untuk nurunkan bujur kahan. Dan sebab punya tenaga dari mana? Dari ramo, dari jari. Punya tenaga untuk ngangkat pantat yang belah kiri untuk dijatuhkan ke belah bawah. Kalau kita salah posisi, contoh untuk tahiyat akhir, orang kalah tahiyat awal, kalah diuk iftiros. Maka kita punya tenaga dari ujung jari yang kita lipatkan menghadap kiblat untuk mengangkat pantat kita yang belah kiri untuk dijatuhkan ke tanah. Set, lamun kieu rada hese. Kieu kudu, nah ieu kudu dikieukeun deui. Maka khawatir akan terjadi pergerakan yang berlebihan. Maka satu kali lagi, duduk iftiros dan duduk tawarruk itu sama saja posisi kakinya, hanya yang membedakan. Kenapa? Jatuh bahaya tuh. Wah, jauh kena pujit. Itu tawarruk. Min jihati yamini tina arah katuhuna eta si musolli. Wayul siku jangan telkeun si musolli si jalma. Warkahu kana biritna, apal birit? Hah? Sebenarnya ini sama dengan bahasa Lampung, bahasa Sunda, burit. Lain burit Sunda. Sunda mah burit naon? Tawayaki burit. Kalau burit bahasa Palembang Sunda itu bujur. Tah ieu ge sebenarnya Sunda ge aya, ngan lain burit tapi birit teh bujur anu belah anu naon? Anu aya kiri katuhuan eta ngaranna birit. Warkahu kana biritna eta si musolli bil ardi kana taneuh tadi teh ya. Amal masbuku anapun ari anu masbok wasahi jeung anu poho fayabtirosani maka diuk iftiros dua nana. Fayabtarisani maka diuk iftiros dua nana. Untuk yang masbok dan untuk yang lupa, kalau dia lupa rakaat dan akan berdiri lagi ketika imam
salam, maka duduknya bukan duduk tawarruk, tapi duduknya duduk iftiros. Wala yataharrukani jeung henteu jeung ulah musikeun jeung ulah tawarruk punten. Wala yatawarrukani jeung ulah tawarruk eta si masbok jeung tisahi. Wala yataharrukani jeung ulah tawarruk eta si masbok jeung sahi. Wa taslimatu saniyati jeung sunnah deui tas salam anu kadua. Salam anu kadua sunnah hukumna. Amal ula anapon ari ula orai ana ula. Amal ula anapun ari salam nu kahiji pasabako maka geus kaliwat naon annaha sanyana eta ula min arkani sholati eta sebagian tina pirang-pirang rukun salat. Salam yang kedua itu hukumnya sunnah. Sunnahnya pun sunnah hayat, sunnah anu dihampangkeun, sunat enteng. Bahkan ada yang mengatakan salam yang kedua ada yang berpendapat bukan bagian dari sholat, karena yang dinamakan dengan sholat aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa muhtatamun bitaslimil awali. Yang dinamakan dengan sholat itu diawali dengan takbir dan diakhiri dengan salam yang pertama. Berarti salam yang kedua bukan bagian dari sholat. Sebab naon? Geus anggeus naonna sholatna sama statusnya seperti talafut niat. Talafut niat dilakukan sebelum sholat, maka bukan bagian dari sholat, tapi mendukung karena keabsahan, karena kesempurnaan sholat. Coba ngabantuan hate pikeun naon? Niat. Nah itu penjelasan tentang beberapa atau keseluruhan dina kitab ini mah dina masalah sunat hayat sholat. Jadi sunat hayat itu sunat naon? Sunat anu dihampangkeun. Ada sunat hayat, ada sunat faslun fi umuri takhalifi fiha al mar'ah wallahu a'lam.